Aduh riksakeun we sia. Anehnya. Mana sih? Saden teh janji jam 4 teh kieu ngolong-ngolong si Kopok teh. Ieu meureun ieu. Nah, ieu mah euy. Majikan si Comro. Assalamualaikum. Oh, mohon. Nah, ada. Tadi mah aya anjing-anjing mah di sawah ceket abdi, saung abdi. Nah, tacan uwih gitu. Mohon, mohon. Mohon. Oh, gitu. Alah, mohon awatos satunya. Mohon atuh urang ieu we ku abdi euna urang Firari nya panginten manawi di ditu keneh. Mohon atuh. Nya, salam. Ayo mah. Sama raguan jam 4, engko janji jam 4 aing di dieu tadi. Ampun mau wadah heula. Aing tadi di dieu ngaraguan geus saya tukang cuangki, meuli, geus saya tukang bubur, meuli, geus saya tukang bakso, meuli. Oh, mau wadah heula pamajikan rieuh. Ayo tah, buruh. Kalau ieu teh ojek ka Somro nelpon. Naon cenah? Heuh, teh cenah ini teh mah teh rada panas tiri cenah maksakeun ke kebon. Heeh. Teh kebonna deket kebon urang. Itu nelpon ka urang tah pangneangkeun heula. Atuh ka ditu kumaha? Engke lah urang nyusul tuh. Atuh. Tanya. Oh, atuh. Bejakeun ka barudak nyusul. Di dagoan di ditu nya. Siap. Yuk atuh, Bah. Oh, yuk. Yuk. Nah, tadi paingan, tadi di deuleu teh si Comro ada imsak isi bawa-bawa ya khawatir. Tapi wah motor si Comro na balik merenya ti kebona. Geus moal buah saya tah mah lain gering. Balik teh tadi oge aing yakin. Paling nyimpang karana saya tah mah. Da motor oge eueuh. Ya wae kitu katongo penasaran ai can balik mah. Bisi katanyaan teh heula we nyakeun ka penasaran. Aduh, mun tadi mah, aduh ngilu balik ke Sabah, aing mah nepi ka kieu meureun di dieu, aduh, aduh, mau bawa gitu, iya bawa halus aing kamari gitu, kasih Sabah camplak, ku aing di Banyur, aduh, Wah, si kau kalah molor di dieu. Koplo kalah molor di dieu itu pemajikan adat-adatan. Bro. Nah, saya kos nu ebel make jeung kepan pacul segala koplok. Kunaha maneh? Hah? Mana sendiri, Bang? Panas tiris. Babalas kamari sia mah da ngarian aing meureunnan. Kumaha atuh enak kumaha ye? Panganterkeun balik, Bang, mendaek mah. Aing mong. Ada dia. Kumaha nya? Bro. Sieun teu wawadulan? Aduh. Hah? Maknya atuh gering kedua dul. Sia mah sok ngeureun we aing koplok. Udang sia teh. Aduh, kuat. Aduh. Ajing. Oh, ieu mah we tepak ieu balak genep. Gua panasna tarik biji balak genep kieu mah. Ieu mah gering si koplok teh. Dek diakon ku aing atuh. Hah? Kahayang sia kebo. Aing teu kuat. Ayo paduli atuh ku aing diakon ayo. Pi pacul bawa. Alah pacul juga pamedkeun pacul kitu mah. Ayo udang.
Hudang. Ayang tinggi no. Ah, tangkurak. Hudang. Hok we yakon. Aing nya ge kieu-kieu. Nya ka sia teh. Mun sia gering aing tiiseun. Cingeuh cereg atuh posisina. Ayo mantap. Si aing ngaduriksakeun we sia mah. Ngaduriksakeun we sia ka aing. Ayo tuh koplok. Ayo sia teh. Iya lo goblok aing. Tadi hampura. Aisyah niat teu tahu. Teh kadeuleuh atuh da ku aing berat sia teh. Berat ku dosa aja. Eta ngajenol kitu ka aing nanahaon ran pacul. Allah Akbar. Bro, ampura bro. Bro, tong ka konjor. Bro. Ih, bola genep lo jadi eueuh. Bro. Hah, ampura. Istighfar. Ngarokok. Si sama rokok dikenyot keplok. Ayo goblok. Heureuy wae sama keur kieu ge. Ayo, aing reuwas. Yang diangkut. Sok buat diangkut ayo. Ayo. Di ada di. Minum lah ya. Berat ampun aku ini bobatkan. Siapa gering-gering ngarokok. Minum lah ya. Ngarokok. Udah enggak. Pemajikan sia nyalakeun ka aing. Buka ieu buka. Buka teh. Iya nanying. Nyekek kampung. Ini. Aisyah, niat goblok nurutan lalongan aing. Hampura. Lili. Raunan atuh ku sia ieu cekel koplok. Lelei. Si koplok manja pisan. Antar balik aing. Ke hareudang. Berat. Hampura. Pamajikan aing mesti ku batur. Antar balik. Kumaha ieu cari tanah mereka kunaon kepancong pacul. Hah? Bro. Sosok ngomong teh. Aing panas deui. Heuh, panas kunaon mimitina di kebon kumaha? Reh taruhan. Hah? Reh taruhan. Ada siapa sekolah teh aya we judi atuh. Hareunan judi teh engke mah kieu akibatna. Teu modal hal rese. Hareunan judi teh. Jeung merang jeung naon ngajedog. Kelah kumaha nya euy. Aing untung bawa motor AWW-na. Ayeuna mah deuk ka amak aing teh ka maneh teh. Kamari motor aing tikeun ka Al Isan. Pakborna potong, jokna soek. Kalakuan maneh. Tapi kembali da geus. Kalau ayeuna kumaha nya aduh. Buru anterkeun balik aing. Kalau urang neangan heula obat-obatan atuh meh rada leuheung nya. Nya. Ya ngarokok lah ya meh rada meh jempes ya ngarokok lah ya. Da gua reng neangan heula obat-obatan. Duh obat-obatan naon nya keur nurunkeun panasna. Ah, ieu we karinyuh ye. Kabeneran ye karinyuh. Tapi kita euy. Da karinyuh mah mun teu salah mah keur obat raheut, keur obat laheut, keur obat raheut karinyuh mah. Tipes bisa ada si koplok mah. Penyakitnya segala aya eta mah penyakit ajab eta mah. Ah ku ieu ku bawang, aya saya bawang di dieu. Ah kebeneran ieu ya bawang ieu. Bawang aya, roiko aya, uyah aya. Ayo campurkeun nih ke jelema kitu mah eta mah lain penyakit teuing ajab ti Allah. Ah kita euy karunya deh. Karunya. Ye kurang seriuskeun. Koplok, arok wae, kok gering sama. Saku nggoler.
Duh, kumaha ya ulah alata. Cicing. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Allah ngadamankeun kana panyawatna sing diangkat ajab di Allah na. Amin. Aya karasa Bentong tarik ingat goblok. sing gitu pengobatan tradisional ieu teh. Aya karasa eueuh. Ya Pak. Oh, ada bawang seperti itu tuh. Kita obat panas itu kendulkeun panas. Da selain mah lain panas-panas teuing ya mah. Aja bae ti Gusti. Tak kelakuan teh robah. Tosok judi wae, koplok, kos lain kolot wae. Mikir sia teh geus anak pemajikan. Nyerang dia kena ieu. Judi we jeung judi pagadagana teh. Aduh. Sok rasakeun tah ku sia. Nyerang. Heuh, tahan. Tahan kaki muas sakedeung, panasna sakedeung. Cing. Rada aya nyerep-nyerep. Aduh, ori. Cicing, kehen. Aduh. Bawangna meh ieu, meh kacayan jadi nyerep eta saya kaluar. Sok tahan heula. Bro, kumaha balik ayeuna? Oh, antarikeun balik, Pak. Hampura euy. Pamajikan bisi melangun. Heuh, tuh ayo kurang di aku deui ayo. Turun motor di handap kurang kemudian bawa motor awewe-na. Sok. Batak cing sadar geus kolot teh kalakuan teh lain kitu wae. Aduh. Duh, euy hese euy, jalanan euy ti dieu mah. Dagone di handapnya. Aduh, gade, Pak. Heuh, hese. Aing sih ngaguling ke motor ka dieu dibawa ka dieu mah. Aduh. Dagoan dieu kumaha nya? Kumaha? Aisyah keur naon ka ngomoloran di dinya. Ayo. Aisyah ka ngomoloran di dia, can nepi. Harapan kumane, da aing dipurakeun. Udah berat atuh, udang. Bisa naik kena motor teh? Hah? Cing. Sok koplok naik kita cokor kalau ngurkeun. Gubuk atuh ku sia ieu motorna aing di tukang. Ayo. Ngaku maha sia ongkoh yang mantap ka momoloran di dieu. Sia mah ongkoh yang balik tapi kalah momoloran we di dieu. Hebat balik. Bisa naik teh euy, hese keur euy. Tuh. Diharap. Diharap. Sok naik. Kadi syukuran nu itu. Tah itu. Aing maneh ngadurik sakeun anak aing. Mending kena gubuk pare daripada gubuk jelema ebel kieu mah. Sok cokorna ka luhur. Nu moal ieu ka dinya. Hah?